Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna. Daramang sadayana mitra, mugia mitra aya dina ginanjar kawilujengan sararehat. Alhamdulillah tuh Mang oge nuju dina kaayaan sehat. Carita anu nuju digarap ku Mang nyaeta judulna Samaga Hadi Cempala. Urang teraskeun mitra upami teu lepat hanca nu katuna teh parantos dugi ka miang ka Gunung Himalaya maksad tapak ngabelaan nagara, tapi bari ngantunkeun nagara nu bakal katarajang bahaya. Angkat salah teu angkat oge salah, tungtungna bingung mana nu kudu dipilih. Tah upami teu lepat mah parantos dugi ka dinya nya. Kumaha terasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae. Sok kaparayun sadayana. Paman Pati Jakabumi, Paman Beraja Geni jeung sakumna para ponggawa, dengekeun kaula rek mere putusan atuh cungcong pada nyemah bari ngarekepkeun sila mano payeunun Kanjeng Raja timalan jana timalan soal impian ngeunaan kila-kila pibahayaeunkeun bae ulah rek jadi pikiran. Ari sabab ieu teh mana kitu ge geus kersaning nu maha kawasa nu baris nguji kana kakuatan iman urang sarerea. Kayeuna kaula rek milih hiji di antara dua impian nu patukang tongong. Disebut patukang tongong nyaeta dua impian, dua harti, dua maksud anu kudu dipilampah ku kaula sarta beda menurut kana amanat guru kaula. Meureun kaula teh kudu init ninggalkeun nagara, tapi menurut kana kila-kila hujan jeung angin kaula teh ulah ka mana-mana sabab kudu waspada nyang haripan karaman. Leres kaluan Gusti, leres. Tah kulantaran kitu kaula teh rek mutuskeun ayeuna nu bakal digugu ku kaula, hardina nu bakal dilaksanakeun ku kaula nyaeta amanat eyang guru Pandita Sanggabuana. Kaula baris miang ka Gunung Himalaya sejak tatapa ngajalankeun pancen ti guru kaula. Kebeg sarerea ngarenyag boh Patih Jakabumi, boh Beraja Geni. Pon kitu deui para ponggawa sakabeh keung karasana rek digantun ku Kanjeng Raja. Nya leuheung lamun teu rek aya karaman mah moal sieun teuing. Tapi ayeuna mah pan geus sidik datang alamat ye nagara baris kasorang gogoda. Mitra kaum dangu nu keung jeung sieun nu reuwas jeung was-was lain bae para ponggawa. Dewi Anggasari ge ngagebeg enggal naros kacaroge. Kakang upami salira angkat tatapa dupirayi sareng saha keung temen sieun temen hariwang boh bilih aya itu ieu anu tumiba. Kitu saur Dewi Anggasari
Katara bangun hariwang tekersa dikantun ku ingkang raka. Oh, ulah salempang gelis bojo kakang, ulah salempang. Apan seueur anu baris ngarencangan, nu baris ngapi ngajari ngajaga kasalira rayi. Tuang rama tuang ibu jumeneng keneh, para catrik, para eman, paman pati sareng para ponggawa regreg keneh. Teu aya anu ical sarta moal ngantunkeun salira. Kitu waler Kanjeng Raja estu tatag danes teu asa-asa. Leres ari kitu teh mah kakang. Nanging upami kakang Prabu teu kaabotan, abdi mah bade ngiring bae ka patapan. Kitu saur Dewi Anggasari. Teu leum-eulem palai ngiring ka Gunung Himalaya, kapatapan nu jauh ti nagri Cempala. Huleng Raden Jaka ngahuleng bingung, ari ngadangu kitu mah sajongjongan mikir kumaha nyapi jawabeun. Teu lemek teu nyarek ukur ngupat we salebeting manahna. Aya deui wae ieu mah ieu. Munganya kapatapan mamawa pamajikan, lain gerek tapa tuh. Kitu dina manahna Kanjeng Raja. Nun Gusti bunten paman de bade tumaros, bade sabaraha dinten lamin atatapa, sareng nadai upami gamparan bade angkat nahasaha anu baris ngaheuyeuk dayeuh ngolah nagara. Saha anu kedah tanggal waler nyepeng ka Prabon, margi nagara mah moal tiasa dikantun. Tetep pamerintahan kedah jalan, pangwangunan ulah lilen. Kitu cek Patih Jakabumi, nu dipikiran ku Patih mah eusining nagri kaayaan nagara. Paman, ari ngaran-ngaran tapa eta kumaha datangna ilham. Sabab ku eyang guru teu diterangkeun. Duka kudu sabaraha poe, duka kudu sabaraha minggu atawa bulan. Ngan anu jelas kaula bakal miang tatapa kalayan maksudna pikeun kapentingan nagara keneh. Ieu teh lain keur kapentingan diri pribadi kaula. Atuh ngeunaan saha anu baris jadi wawakil kaula, kelanan kaula teh rek mikir heula nah saha anu sakira bakal mampu ngawakilan, saha anu sakira bisa manggul tanggung jawab. Kitu saur Raden Jakalara. Nah maksud Gusti teh moal tiasa dirobi? Moal bisa paman. Kaula moal ngarobah putusan. Kaula tetep bakal miang ka Gunung Himalaya demi keur kapentingan nagara. Aduh kumaha ieu nagara? Mangkaning tadi parantos aya alamat yen baris menak cocobi. Duh, keung temen diri paman. Sok sieun teh tiasa ngungkulanana. Ceuk Patih Jakabumi bener-bener ngarasa seber sok sieun teu bisa ngungkulanana. Paman, ulah keung ulah sieun. Apan sepuh-sepuh nagri Cempala gulangkep keneh tacan aya anu bancang pakewuh. Kanjeng Rama Prabu Eka Jaya jumeneng keneh. Kitu deui Rama Prabu ti nagara Kutawaringin masih keneh jag-jag belejag. Ditambih ku para sepuh di nagara, para ponggawa, para mantri, paman patih jeung braja geni, marupa hiji kakuatan anu lain saeutik. Dina ayana karaman, piraku sepuh-sepuh moal ngabantu, moalnya bakal ngantep. Takulantaran kitu ulah sieun ulah salempang, urusan eta mah gampang. Sabab najan datang karaman
sifatna lahiriah kaciri ku panon biasa bisa diperangan make tanaga jeung ilmu perang tapi kumaha lamun datang gogoda jeung dodoja anu sifatna demit anu teu bisa diperangan ku tumak jeung pedang saha nu baris tanggung jawab iwati kaula pribadi nu matak kaula kudu ngasah deui ilmu kudu nambah kekuatan lahir batin mitra cacap cumarios Raden Jakalara narik napas jero nu hadir ungut-ungutan di pedar tepi kadinya mah teu aya nu wani baha kitu deui Dewi Anggasari ngadangu kasauran ingkang Raka teh ngahuleng miraga meneng manah gegebegan teu tenang sabab can kenging waleran anu pasti nah kumaha putusan raja ngeunaan diri enak harita aya dua panakawan raja nu satia katelahna teh Kijog jeung Kijo pangawakanana sareseg sepirna ting berhil awak waweg bangun ngeusi kumisna jalatreng jangotna gomplok panona arerang seukit panenjona awas mata na kawan tu lain pangawal jore-jore basa ngadenge dunungana narek tapa duanana bungaheun pisan hatena asa bagja katara beungitna marah mai duanana muril-muril kumis bari manyun pok Kijo ngomong bari dangah Pangapunten abdi Gusti cek Kijo nyarita tatag terus nyemah bari mangut aya naon Kijo upami gamparan bade angkat ka Gunung Himalaya abdi mah bade ngiringan we ali mah patebih sareng gamparan sawios salah pura mirun seuneu atanapi naheur cai oge ngomongna dadia terus nyemah deui Kanjeng Raja teu ngawaler ukur mesem bari neuteub ngan Kijog buncelik panona ngureleng ka Kijo bari pok ngomong muncereng nya ya tapa naheur cai sia kenaon make kudu mirun seuneu balagug sia balagug teh dibeakeun ke sorangan nya naon kitu ari tapa teh ngalalauk deuleu cek Kijo bari molotot kumisna centang dua leungin nulak canggeng hiblat sia moanya tapa bari ngalalauk balagug sia eta teh ngaranna Kijog setengah teu sadar sikuna metakeun kana awak Kijo asal lalaunan tapi tumerapna ka Kijo mata kreuwas gulitik juralit sababaraha gulitik jelek diuk deui Kijo buncelik panona kakarot bari ngacungkeun beureup oh sia lamun lain painon Gusti dicekek sia sukuna beungna hehe bari terus nyakal beung sorangan ger atuh para ponggawa teh gumujeng Kanjeng Raja ge mesem ngadangu obrolan panakawan anu satia teu ieu benu ngadangu kitu teh da geus apalin kana adatna tapi kulantaran keresawala anu kacida dariana engal Raden Jakalara ngandika deui misah nu keur otel silih jebian Kijog Kijo ulah sempal kapiguyon jeung ulah salempang maraneh duaan ku kaula pasti dibawa ka Himalaya sabab kaula butuh keur saksi oge butuh keur titaheun di mana kaula aya pangabutuh toh nya cekenge hehe cek Kijo bari nunjuk kana irung Kijog atuh Kijog mani dangah ngajauhan Curug Koji tepi ka dengklang ka tukang geus ibuheung aing cangkeul ieu labet ka beda-beda teuing sia curug teh dihakan sia geda
Cek Kijog bari calawak rek nyantok curug Kijo, tapi gentak ditarik bari ngagak-gak seri. Tohnya diajak cekenge diajak kerepurah mirun sana. Cek Kijo mani keukeuh paromana malah main. Oh lah geus lah aing ngadenge. Jep duanana jempe. Tapi anger silih siku silih ciwit teu wani ari silih jongklokeun mah. Sabab harita teh Raden Jakalala sasauran deui ka Patih Jakabumi. Paman Batih, Kaulah nyun Gusti, aya pikersah naon? kieu paman, hiji karajaan, hiji pamarentahan moal bener mun eueuh papayungna, eueuh jejerna. Lir ibarat buntut anu teu boga hulu. Takulantaran kitu kaula mutuskeun yen paman kudu jadi wawakil kaula calik dina Sitinggil pek jalankeun karajaan sakumaha mistina sarta kaula percaya kana kamampuhan paman. Ari anu baris marengan nyatana paman Brajageni jadi patih kahiji, nu baris jadi tameng dada jadi bebenteng nagara Cempala. Bisi aya jurig nyiliwuri, bisi aya kelong newo-newo, bisi aya mauk gajah beta. Paman Brajageni bagianana kudu bisa tanggung jawab supaya ieu nagara tetap aman, subur makmur, repeh rapih. Sabab mun nagara teu aman, loba karaman jeung kakacauan, rahayat moal jongjon usaha anu akhirna moal subur moal makmur. Katiluna sebarkeun surat ka nagara-nagara nu kaereh ku Cempala, oge kirim bewara ka Rama Prabu nu linggih di Karang Paniis, nu aya di Kutu Karang, nu aya di Kutawaringin sadayana wartosan, supaya ulah dideupeun. Kitu saur Raden Jakalara nyanak putusan. Yen nagara dipercayakeun ka Patih Jakabumi, nu memangna pantes pisan payus pisan, luyu jeung pangkatna, merenah jeung kamampuhanana. Tapi samemeh para abdi ngawaler, Dewi Anggasari nyambung saur timbalanana rada-rada benu. Dumeh usulanana teu diperhatoskeun ku raja, kalah nyarios nu lain-lain. Nah walaran kakang bet kala anu lain-lain, nah rek dikumahakeun ari abdi bade di mana? Bade kumaha nangiring atawa moal? Da abdi mah hoyong ngiring. Kitu saur Dewi Anggasari nyarios rada pabaliut di barung benu asa diapi lainkeun. Raden Jakalara ungut-ungutan nyeh imut pok ngawaler kalayan someahna keren. Rayi, urang ngerengsekeun heula hiji-hiji. Urusan pribadi mangke bae tipengker ayeuna mah penting mayunkeun urusan nagara. Kade ulah lepat hartos kanggo urang salaku papayung nagara, kedah tiasa panta-panta, kedah terang nempatkeun diri mana kapentingan pribadi, mana kapentingan nagara. Dewi Anggasari teu sasauran deui. Ukur narik napas bangun berat, sedengkeun para ponggawa nu sami hadir ting rarenghap bangun seungah, milu ngarasakeun karajaana kumaha bingungna mayunan pasualan anu sakitu pajejeutna jeung urusan nagara jeung urusan garwa. Matak bingung mun kurang-kurangna sabar mah. Ari Brajageni basa tadi ngadenge putusan rajana kitu, aya anu nyentug kana hatena, aya kate panuju, aya anu kurang sugema kadengena. Atuh ngahuleng we bari tunggul
geus teu pati mirosea kana kasusah rajana, tapi teu wani ari ngomong nu lain-lain mah. Manehna ge can ngarti pisan naon sanyana nu ngagoda kana perasaanana, nganu jelas aya anu teu sapagodos jeung eusi hatena. Sedengkeun patih Jakabumi mah beda deui, seungah nampak kepercayaan ti rajana teh lantaran nyekel nagri Cempala lain pagawean enteng-enteng, sabab ngereh sababaraha nagara anu taluk ka Cempala, turta rajana lain raja jore-jore. Tina kituna jeung tibatan kawiwirangan bari teu bisa tanggung jawab, pok Paman Patih Jakabumi wakca balaka. Nun Gusti mugi agung cukup lumur. Mugi jemal pangampura ieu paman saja unyukan nun. Cek Patih Jakabumi bari nyembah mamanapan. Aya naon deui paman, pan geus pasti. Paman nu jadi wawakil kaula ulah salempang. Sadaya ponggawa baris tumut ka paman, sing saha anu wani bengkok sembah ngijing sila, beungeut nyang hareup ati mungkir, jaga di akhir baris nampa balitungan ti kaula. Kitu saur Raden Jakalara nu geus surti kana maksud Patih Jakabumi. Laras kaula nyun. Paman deh banget bercanten kana timbalan gamparan para abdi sadaya baris tumut ka paman. Salaku Raja Cempala kanggo samendawis. Nanging nu janten emutan paman mah sanes yen teu digugu teu diturut, tapi datangnya ke hariwang deh tina diri paman pribadi. Sok sieun bilih paman teu tiasa ngajalankeunnya. Kitu ceuk Patih Jakabumi. Hiji patih wijaksana legok tapak genteng kadek, ati-ati jeung waspada dina sagala rupa tindakan. Jadi hayang kumaha paman teh naha moal narima kana kapercayaan ti kaula. Sanes kitu kaulan, sanes kitu. Nanging panuhun mugi kersa maparin piwuruk piwejangnya kedah kumaha. Ngaheuyeuk dayeuh ngolah nagara. Margi rumaos paman teh tuna pangabisa sepi harti degaduh ilmuna ari kanggo ngadeg raja mah kitu kaula nun. Oh, hade ari kitu mah atuh. Heuh kaula rek dibere pituduh. Tapi da ari salengkapna mah moal bisa. Sabab butuh waktu anu panjang jeung kudu salse. Ulah rusuh cara ayeuna ngan taya salahna. Mun ayeuna ku kaula dipedar sabagian leutik, urang cokotan jejerna, cokotan misilna malah mandar aya pibekeleun paman dina mancen gawe ngemban tugas negara. Sumun kitu maksudnya Gusti. Garis agengna we lah sawios. Ceuk Patih Jakabumi daria naker diuk sargep rek ngabandungan piwejang ti Kanjeng Raja. Malah sakurnu hadir ge ngabandungan kalayan daria. Paman, jadi pimpinan memang teu gampang. Mana komo jadi raja anu lain leutik-leutik ngereh sababaraha nagri. Raja teh papayung nagara, bapana rakyat, gunung panangeuhan tempat tumanya, tempat pamuntangan balarea anu tanggung jawabna, tangtuna oge dunya akhirat. Takulantaran kitu, hiji raja kudu boga patokan, kudu kumaha nu sanyana. Naon anu kudu dipilampah. Kieu geura paman, urang nyokot misil ti alam sabudeureun urang anu bisa dipake guru
ku paman kabehna teh aya 7 reg Raden Jakalara liren heula sasauranana. Nyaon wae anu 7 teh Gusti. Paman Patih jadi raja kudu make ilmu taneuh atawa jagat anu ditincak ku urang ayeuna. Hartina kudu bisa mere katenangan lahir batin karahayat. Kudu bisa mere tempat nu merenah kumaha kuduna supaya bisa cicing kalayan betah. Lir ibarat taneuh anu bisa dipake nincak, dipake cicing, dipake bebetah, sarta taneuh keneh anu mere kahirupan ka manusia. Sabab hirup jeung huripna manusia teu bisa ingkah tina bumi atanapi taneuh. Tah raja ge kudu boga ilmu taneuh anu bisa mere tempat cicing jeung mere kahirupan. Kitu saur Raden Jakalara. Dupi anu kadua Cek Patih Jakabumi kudu boga ilmu cai. Cai teh bisa mere hawa seger kanu keur hanaan, mere hawa tiis kanu keur panaseun, meresihan kanu kotor, oge bisa mere tanaga kanu leuleus lang layeuseun. Ari katiluna kudu boga ilmu seuneu. Ari seuneu teh sifatna panas, bisa ngaduruk ngaleungitkeun hiji barang nu kadurukna. Tapalebah dieu seuneu kudu bisa ngaduruk sifat-sifat anu gorengna, sina sirna, sina leungit. Hartina kudu bisa ngarengsekeun sagala rupa pasoalan ku cara wijaksana. Kaditu ngeunah kadieu ngeunah dumasar kana hukum nu berlaku, teu ngarempak hukum adat, teu ingkar tina tetekon agama nu dicekel ku urang. Reg Raden Jakalara liren deui, narik napas bangun anu capek. dupi anu kaopat Nun. Nu kaopat hiji raja kudu nyekel ilmu laut. Hartina boga wawasan anu lega, boga pamikiran anu jemar, henteu cupet, henteu heureut deuleu, tapi bisa nyawang kanu anggang, bisa nenyok kanu jauh, bisa awas kanu bakal datang, sok sanajan masih keneh ribuan tahun kahareupna. Kalimana kudu boga ilmu bulan. Ari bulan sifatna buleud, sarta boga kamampuhan pikeun nyeusseup cahaya panon poe disorotkeun deui kanu poekeun. Tah raja ge kudu kitu, kudu bisa nyaangan karahayatna di mana eta rahayat keur poekeun. Lir ibarat bulan nu bisa nyaangan kana poekna peuting, sok sanajan dirina pribadi teu ngabogaan cahaya anu mandiri. Kitu anu kalima. Ari anu kagenepna, raja teh kudu boga ilmu panon poe atawa srangenge. Panon poe teh hiji makhluk Allah anu rohaka, anu gagah, anu jadi sumber kakuatan sakabeh makhluk. Tong boros sipating sato jeung tutuwuhan. Dalah manusia oge anu ku Allah dijieun makhluk anu mulia, tetep we ngabutuhkeun kana kakuatan panon poe. Jadi tegesna raja oge kudu kawas panon poe. Sajabana ti nyaangan teh oge mere kakuatan anu langgeng, anu taya eureuna, anu mangpaatkeun sing saha bae. Teu nu gede teu nu leutik kabeh dibere kakuatan. Tak anu katujuh nyatana anu pamungkas, hiji raja teh kudu kawas bentang.
atawa kudu boga ilmu bentang. Ari bentang najan jauh di langit katujuh, najan anggang di Jomantara, tapi boga cahaya mandiri, bisa mere pituduh ka manusia anu keur linglung, mere jalan ka manusia anu keur sasab, utamana di mana keur kaayaan poek. Buktina para pamayang, tukang alalauk di laut, keremang sana poek puting teu nyaho di kaler kidul, bisa mangih pituduh anu pasti ku ayana bentang. Tah raja ge kudu kitu, kudu bisa kawas bentang, kudu bisa mere pituduh kanu keur sasab, atawa anu teu nyaho kaler jeung kidul. Buktina dina masyarakat mah teu kurang-kurang apaan jelema anu teu nyaho bebeneran, tah tuduhkeun ku raja sina lempeng dina jalan bener. Sakitu tak intisari tina ilmu ning ratu, nu kudu diagem ku sakumna raja nu hayang ngamajukeun nagarana. Mun 7 contoh eta bisa kacekel kabeh, insyaallah moal gagal-gagal teuing jadi pimpinan teh. Sakitu keur pibekeleun paman. Patih Jakabumi ungut-ungutan. Kusakitu ge kahartieun maksud jeung tujuan Raden Jakalara teh. Dan rokaya berat pikeun ngajalankeunana, sabab teu cukup ku nyaho elmuna, tapi kudu ngagem sagala rupana. Hayang mere pituduh kudu nyaho heula bener jeung salah. Hayang nyaangan kanu poekeun kudu boga heula cahayana. Hayang mere kakuatan kabatur dirina sorangan kudu kuat heula. Tah ieu anu dijieun berat ku Patih Jakabumi teh. Kumaha paman kaharti? Aduh Gusti, katampi kateda pisan. Leres kahartos ari kitu teh mah. Kusalangkung ge sumuhun apa. Nanging ieu ngajalankeunna anu abot teh Gusti. Tetep paman teh seungah. Paman, sakola ge kelas 1 heula. Moal bisa ujug-ujug bisa keun teu kudu cangcaya, teu kudu salempang. Nu penting mah tarima kepercayaan ti kaula. Sing percaya kana kekuatan diri pribadi, ulah poho we kana patokan, jeung gunakeun kakawasaan keur kabagjaan eusining nagri, ulah mentingkeun diri pribadi. Kitu saur Raden Jakalara Prabu Anom nu jembar panalarna. Mere papagah ka Paman Patih Jakabumi oge sakur nu aya di dinya. Oh, insyaallah ari kitu mah paman nampi disuhunkeun pidoana supados paman teh tiasa ngalaksanakeunana kalayan sae nun. Didoakeun pisan paman, tah ayeuna geura sadiakeun pangawal sarta sadiakeun kareta kuda. Isukan kaula rek ngadeheus ka Kanjeng Rama nu aya di Karang Paniis, jeung deui merbayaksa ditutup tepi ka dieu bral jalankeun tugas sewang-sewangan. Kitu saur Raden Jakalara mungkas pangandika. Dawuh Jimaran, sumangga Gusti. Cedok Patih Jakabumi nyemah terus malih ka para ponggawa, marentahkeun ka para patugas supaya tatan-tatan. Harita keneh para ponggawa cungcong nyarembah terus kaluar ti paseban, nguru tugasna masing-masing. Kijog jeung kijo, silih jebian silih ancunan barakatak sareuri terus lalumpat ka tukang, rek tatan-tatan jajab dunungan ka Karang Paniis. Ari Paman Patih Jakabumi harita teh nyiapkeun pangawal raja
sapasukan nugis menang meting lengkap jeung pakarangna geus dipapatahan di lelemuan supaya isukan karibral miang. Tidinya sumebar beja ka sakuliah negeri yen Kanjeng Raja bakal miang ka Karang Paniis nutang tunage bakal kebat ka Gunung Himalaya. Sejata ngajalankeun pancen ti eyang guru Sangga Buana tea. Surat atau burber ka unggal nagara dibawa ku para utusan tarumpak kuda ting bertek. Diiring ku pangawal anu lengkep gagamanana. Sedengkeun rahayat silih tanya jeung baturna ngan rata-rata teu ngarti naon hartina kaayaan di pusir dayeuh kiwari, naon maksudna make raja kudu tapal deui. Tapi ngan semet silih tanya bae, semet ngobrol da teu barisa itu ieu iwati taat kana timbalan rajana. Panon poe geus surup tong eret reang sisi nagri manuk recet bariting ara colog dina dahan. Muru pamanokanana angin leutik ngahiliwir ngoyak gendang daunan pating arulang kawas anu ngagupayan. Tegung silila brai cahya layung hibar ngahibaran sakuliah jagat cempala. Pilemuran pasawahan gunung-gunung pasir-pasir jeung tegalan koneng umyang lir masinangling kasorot ku cahya layung nu hibar bengras. Nya dina kaayaan kitu kalong pating gaya bagla liar neangan pangupa jiwa lalai badot pasuliwernya meran rametuk jeung reungit gaang reang jangkrik patemalan jeung baturna. Akhirna berang kaganti ku peuting lalang senutup jangjang peuting geus meber repeuting jempling ti iseun jalma-jalma ngarampih ka imahna masing-masing. Kocap di jero karaton anu ting jaligrah di luareun karaton iwati para pangawal, para gulang-gulang anu piket ngajaga keamanan nagara umumna, keamanan karaton jeung pangeusina dina khususna. Harita di jero karaton mah jempling. Para catrik para emban gempar di tempat sarena kerek patemalan ting salegrek patarik-tarik. Memeh sare disimut buni geus sare pating gudiblag, simut namah kamana meni bujal bruh breh naremongan eueuh anu mirosea. Ari di pangkuleman raja harita teh aya nu usak-usik teu geunah cicing. Sakapeung nangkarak bari neuteup lalangit kamar, sakapeung nyangigir ka kenca, nyangigir ka katuhu renghap deui rahuh deui, korejat hudang gek calik goledag deui ngagoler. Nu kitu lampah teh tayalian iwati Dewi Anggasari anu manahna can teteg. Kitu bingung kieu susahna kudu kumaha. Mana cekeleunana banget keung jeung sieun boh bilih dikantunkeun ku ingkang Raka. Nah kudu kumaha ari geus kieu cicing di nagara bari teu jeung Kakang Prabu. Asana teh keung sieun. Bisi aya karaman teu aya anu nulungan. Ari ngilu kumaha da geuning Kakang Prabu teu ngawaler. Duh kumaha nyapi petaeun. Kitu gerentesna manahna Dewi Anggasari. Bari gedebag-gedebug teu geunah cicing. Sepre anu maklak bodas asa marerang, bantal anu empuk matak bayeungnya. Cager, harta mitra, hanyakal kabujeng nengnon.
Hatur nuhun kana perhatosanana, insyaallah enjing tepang dangu deui. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.